Sampurasun, tepang deui di channel Berkah Segara. Mangga wilujeng ngabandungan carios pedang wasiat bagian anu salajengna. Wilujeng ngabandungan mugia janten pangbebrahmana. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wargi-wargi Mang Dedi baraya-baraya ki Sunda di mana be ayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampura sunun. Alhamdulillah urang aya dina sehat terpanjang yuswa tiasa. Abandungan deui lajenganana atanapi jujutanana carita si Kancil dipake dulang karangan Kleksa. Kiwai ku Mang Didi baris dipaju bagian anu katilu. Sakumaha nu kantos di Bandungan didahan can nu katunda bagian kaduana. Pedaran Mang Didi kapegat wanji dina mangsana medarikeun kaayaan alam di Kademangan khususna atuh ka Sungkawati harita teh nuju katatemuan nyatana Kusomed sareng si Peci luka naon maksad sareng tujuan nama lo nya jika nama harek namahan nginjem duit deui kumaha tuh para pamirsa lajengan anda carita nyalangkung paus nama mangga urang sami-sami Bandungan ku sadayana. Mangsa alam harita teh nyata memang geus wanci asar atawa sore. Serengkeun di jero imah teh loba jalma semah disuguhan atuh ku Sungkawati. Si Peci jeung si Jamring nya kitu deui atuh jeung baturna si Somed palake cerakan diselang ku ngobrol ngalir ngidul. Bari jeung kadagohan datangna Raden Wargana. Wanci asar kakara kurutak anjeuna sumping. Si Peci curinghak gentak atuh harita. Muruh kadunungan kuda dicakal kadalina jerut Den Wargana turun tina tonggong kuda. Kebat muruh katapas peninggal geuning bari jeung nyuplak duduk ku ilakna. Si Peci atuh nungtun kuda muruh ka istal. Ari si Jamring atuh jeung si Somed gugek dariuk jeung Aki Surasa. Tetep ayam atuh teu galidir, malah mah hate si Jamring oge bungakeun pisan. Dume eta nu didagawanana geus sumping. Tah geuning. Anom keneh dunungan teh si Peci teh ki. Budak teh yang tapi pengalamannya geus loba. Kawandu bapana oge baheula geus mang tahun-tahun ngawula kawalana. Jadi manor besar dikontrak teh. Aina turun ka putranya. Hebatnya. Bisa senang batur bah. Tapi kumaha lamun harita nak pamindari mata muki biasa kawas urang gitu. Nyangka itu beda deui aya waktuna kudu make tata krama keur sinalalason heula dangke gadoy waktuna anu sase waktu urang bejaan heula we ka istrinya nya. Dah mohon kitu we atuh kieu ceuk si Jamring harita. Muni atoheun menang jawaban kitu ti Aki Surasa.
Ai si Peci mah teu malire kaseh mah jongjon we digawe ngajalankeun tugas sakumaha biasana. Raden Wargana atuh geus merenah atuh di tengah bumi. Di sanghareupan ku ingkang bojo biasa leson bari jeung ngobrol ngareureuhkeun rasa kacape bari jeung seuli tempas jeung garwana. Geus matuh deui bae anu kitu teh. Lamun keur kitu teh sok nanyakeun putrana atuh koloyong geus Sungkawati ka tukang rek nyokot anakna meureun gok jeung Aki Surasa alias bapana. Nya harita Aki Surasa geus mikeun geus ngarti deui paniatan nu jadi anakna. Geus ya tamu dihayangan ngadeuheusan cenah ka juragan. Aya bada mikeun anu kacida pentingna. Lantaran urusan si Peci can rengse. Wayahna bantuan ku hidup dunya. Lah tarata selawe supaya lancar ya karunya. Kitu ceuk Aki Surasa bari jeung neuteuk ka anakna nyatana Sungkawati. Yakeun urang dugikeun. Tembalna pondok. Kituna teh bari jeung nampanan budak. Buhus atuh ka jero deui. Atuh Aki Surasa atoheun pisan lantaran anakna daek narima kana papatah ti manehna. Malah si Jambring oge atuh jeung si Somed gede hate asarek hasil geus kitu mah. Sedengkeun Sungkawati harita jeung Den Wargana anu harita teh keur darariuke di tengah imah bari jeung ngasuh anakna anu ngan hiji-hijina di ngaranan Topan teh. Den Wargana kacida nyaeuhnana ka anak teh kuantu karek hiji tur tak keur meuceuna pikageugeuten budak teh. Montok bersih capeta ngomong jeung caringeus deui. Sabut keur kitu pok Sungkawati harita. Kang, tadi teh aya di tamu ka dieu. Cek Sungkawati harita ngamitian deui ngomong. Ya naon cenah deui di mana? Sadu saurna atuh Den Wargana bari jeung neuteub ka bojona. Ti pacet dulurna si Peci. Aya naon cenah? Buka teh tukang. Teu acan ditalak-talak. Kan ai saurna mah aya badankeun perkawis si Peci. Anu teu acan rengse urusanana. Sareng tukang renten teh. Ke. Sok atuh sok coba. Sinaga dieu jelemana. Da kumaha cenah? Nya harita keneh si Jambring jeung si Somed dicalukan ku Sungkawati. Malah sakalian we jeung si Peci iluanana pating torojo ngadeuheus ka Den Wargana. Sanggeus ngariung Den Wargana ngmitian mariksa ke Peci. Ami Kumaha urusan maneh teh? Geus beres atawa acan ieu teh? Nah geuningan kelah datang deui bari jeung mawa batur. Saur Den Wargana harita bari melong ka si Peci. jaya nulangan. Rumaos sim abdi teh culangung nanging dalah di kamana kelah kumaha atuh abdi teh agan dipaksa ngabantun pun lanceuk we ka dieu kanggo saksi anu yakin perkawis lalakon abdi. Cek si Peci rada bulat belit ngomongna teh sabab di campuran jeung ngabohong. Coba are kumaha sok? Ya agan rorompok pun biang teh parantos dijabal margi abdi elah teuing wangsulna nyanging sabada badanten sedang anu kagungan artos. Nya aya deui lolongkrang rorompok diwangsulkeun deui ka pun biang nanging mata kreuwas agan jalaran si haji teh
munut deui artos anu sanes saeutik sakedik tah ku jalan kitu dumawi abdi nyapangan teh bade nguningakeun rehna abdi gaduh kabeberat agan. Ke. Nya kajen teuing. Da kabeberat maneh eta mah. Lain anu kami. Cek Raden Wargana estuning matak nyuga kana hate. Atuh si Jamring anu ngabandungan redang ngajenghok. Terus ngegel biwir. Nahan perasaan. Keur kitu pok si Peci harita. Ngal pisan agan eta sadaya kabeberatan abdi. Nanging ku emutan upami abdi teu ditulungan ku juragan. Moal jongjon ngawula ka salira. Moal jongjon ngajalankeun pancen. Da kumaha kitu agan. Ayeuna mah bade sakantenan we nyuhunkeun tulung ka salira juragan. Sakantenan hijikeun sareng anu tadi supados abdi teu pameng dina ngajalankeun tugas di salira agan. Cek si Peci wani terang-terangan ngebrehkeun kasusah hatena. Naon? Ke. Nah, make jeung wani ngomong kitu teu bisa. Sabab geus heula kecap, geus heula janji yen maneh dibeli ku kami 100 perak. Jadi ti mimiti ayeuna nepikeun ka irah bae oge saumur maneh. Kudu ngaula ka kula, teu meunang henteu. Tapi naha ayeuna ngomong kitu? Saur Raden Wargana benru. Teu sukaeun cenah ngadangu kitu teh. Atuh puguh si Peci gugup. Sajongjongan mah calohok bengong. Bangun anu kasima. Beak piomongeun. Untung si Jamring geus siaga. Geus siap-siap. Dati tadi oge hayang nulungan si Peci. Ulah dirugikeun teuing. Dengen-dengen pok atuh si Jamring harita. Punten juragan. Abdi bade ngiring sumangem. Naon urusanana anjeun mah eueuh hak milu ngomong di tempat. Cek Den Wargana dihentengi dinan. Tapi si Jamring harita maksa. Nah make sasauran kitu agan. Ulah padu bae sasauran teh gan. Da abdi ge moal ngalalangkungan ka salira. Upami salira teu kitu mah. Tah ayeuna abdi kapaksa bade ngiring sumangem. Maksudna kanggo ngabelaan pun adi ieu. Artos 100 rupiah teh sakedik upami dibandingkeun sareng nyawa hiji jelema. Janten rugi pisan pun adi teh atuh upami dibayar 100 rupiah mah. Margi kedah taluk salalabina ka salira. Tah kumargi kitu. Ayeuna mah ulah nganggap sepi kapun adi teh gan. Geura tambihan artos teh 200 deui. Asana cekap sakitu mah. Da kahar ti penten. Rada kaijir. Moal oge teuing. Kitu pokok kanana si Jamring. Ngadenge kitu Raden Wargana meninggah uleng. Socana atuh rada molotot oge ka si Jamring. Samameh Den Wargana sasauran deui atuh Neng Sungkawati alias bojona. Teu ngeunaheun pok milu ngomong. Jamring, ulah pipilueun kana urusan kuring. Sabab ieu mah lain jual beli, lain padurega. Kawas anu ngajual jengkol bae ka si Peci teu ngaharapkeun sakitu. Da tujuanana oge lain ngajual tanaga atawa nyawa, tapi si Peci minta ditulungan duit. Janjina arek dibayar ku tanaga saumur hirupeun. Naon salahna? Tages kitu kasanggupan si Peci. Kitu cek Sungkawati bari jeung ngomong apa peta. Ngadenge kitu pok si Jamring harita sumuhun men.
Eta teh kalintang pisan, kacintang pisan, kacida teuing lah. Asa ngahina atuh, asa ngajejele, teu ngajenan piraku tanaga jelema diharagakeun sakitu. Cek si Jamring meuni keukeuh atuh pok den wargana harita. Piraku teu kadenge ku anjeun. Tadi ku kula geus disebutkeun. Yen kula mah teu ngahargakeun nu boga padika kitu teh si Peci sorangan ka kula. Kula mah tuh ngandarmanya tujuan bari jeung mantuan. Tapi naha ayeuna bet ngomong kitu? Ieu teh saha anu boga pokona teh, naha si Peci atawa maneh? Jamring, sok jawab. Den Margana nepikeun ka molotot. Panun mencrong ka si Jamring. Ngadenge kitu pok atuh si Jamring harita. Pan tadi ge beuti terangkeun ku jenisna. Nanging si Peci menta deui teh alatanana ditekan ku haji nu boga duit. Dipenta deui bayaranana nu lain hontal-hontaleun si Peci. Jadi teu kudu nanyakeun deui da geus jelas eta teh kahayang si Peci ngan kuring nu jadi dulurna. Teu ngeunah lamun si Peci dikitu-kitu. Moalnya teu ngajenan kana tanaga jelema atuh. Piraku rek tega meuli tanaga jelema ku duit 100? Saumur-umur oge atuh cobi emot ku juragan. Nah pantes atawa henteu tah? Cek si Jamring teu eleh omong. Ngadenge kitu atuh harita Den Margana. Jamring, age. Mane teh arek ngajak ribut itu atau arek naon ieu? Ngomong make jeung papolotot kitu ka kula. Aing teh saha aing teh? Aing teh naon? Piraku ku maneh teu awas, hah? Cek Den Margana nampak dada. Dumeh ngarasa diunghak meureunnan teu diajenan. Aduh, kuring yaho. Yen juragan teh manor besar lah, dikontrak teh nu sakieu gedena, nu sakieu legana. Kuring yaho juragan teh kawasa. Sabab boga kakawasaan, tapi pelebah ka manusaanana mah teu kudu mamawa pangkat jeung kakawasaan atuh. Pikir we atuh ku salira, piraku teu kahartiona man. Kalah bukti wani mana mamatahan ngojay ka mereka aing, ha? Teu pisan-pisan kan? Tega do emutan kitu sim kuring mah. Cek si Jamring harita. Den wargana bener-bener bendu. Kitu deui Nyi Sungkawati. Nya harita terus patorong-torong ngadu omong. Perang obrolan perang carita si Jamring direntog atuh kuduaan. Raden Margana kalih bojona. Sedangkan si Peci mah geus teu milu ngomong. Ari si Somed tatan-tatan bisi aya karaman. Maneh anu baris milu ngabantu. Tina ku panas-panasna eta kaayaan, Den wargana nepikeun ka kedalisan anu teu munasabah. Maka werat nyebutkeun anjing sagarupa ka si Jamring jeung ka si Somed. Malah terus kusir bari jeung tutunjuk. Tapi si Jamring teu gimira teh gedag bulu salamar pok harita. Juragan somong, denge ka yeuh. Kuring mah ngomong kitu teh lain ngahina, lain yangan gara-gara, tapi bukti ngabelaan nu jadi dulur. Tah ayeuna nyata, anjeun teh geuning teu beunang dibawa badami. Kena boga kawasa, kena boga sihung. Anu leutik teh teu dirikna hayang dingalagleg. Kuring rek indit ninggalkeun di tempat. Tapi si Peci oge rek dibawa ku kuring. Teu meunang digawe di dieu deui. Sabab duit lapur moal pulang deui ka anjeun. Anu si Peci teu meunang indit kok perawatan gawekeun. Tapi tambah deui duitna 200 perak. Bek, rek beli mana? Cek si Jamring kepetawani pisan. Curugna tutunyu leungeunna atuh harita nulak cangkeng. Ngadenge kitu leng atuh Den wargana ngahuleng. Rada ruas oge disentakan kitu mah ku si Jamring.
Sabab lamun si Peci ini tangtu rugi. Sabab duit bakal leungit. Tapi lamun ceuk kudu nambahan deui duit, asat ngomong. Rugina kabina-bina. Sabab ngalaman dicarekan ku Somah. Matak nyeri kana ati asa diunghak ku rahayat jelata. Jamring. Abi. Ayeuna kieu sia dengekeun. Mangga. Si Peci tunda di dieu wajib pikeun nyumponan jangjina. Digawe di kula saumur umur. Lamun henteu bakal dilaporkeun kadu wajib. Diperkarakeun ku kula ka hakim jeung jaksa. Ku kami dek dilaporkeun. Ka asup maneh jeung si Somed bakal ngeringkuk di jero obang. Cek den wargana mare deui gos. Kituna teh atuh jeung panon mencrong. Ngadenge kitu pok si Jamring harita. Ade kitu oge lah. Tapi meme anjeun bisa ngalaporkeun kan wajib. Beuh anjeun pegat manten. Tembana si Jamring harita. Saepet atuh ngalugas bedog. Terus atuh ditodongkeun ka den wargana. Si Somed ge nurutan. Malehna di ngalugas bedog. Oleh patol kana ti koroden wargana. Atuh puguh muni buria buncelik. Panon den wargana teh bakat kureuwas. Malah atuh neng Nyisungkawati oge menikeun ka ngayak-yak bakat ku soak. Beungeut pias teu bisa ngomong. Sok, pilih ku anjeun hei. Nambahan duit deui atawa mending miang ka akhirat ayeuna? Jawab sia. Cek si Jamring bari jeung molotot, huntuna ka kraot ngancing. Menang panyentak kitu di si Jamring, den wargana gugup. Sajongjongan mah teu bisa ngomong. Kalakah balakbak beungeut sepak pias tuur nyerodcod. Da sieun nenjok bedog anu seukit kitu mah. Malah geus nampu dina beuheungna. Tapi lila-kulila ok habita den wargana. Ke ulah gitu bedog sok turunkeun. Kula arek ngomong anu bener. Kitu cek den wargana bari mere isyarat supaya bedog si Jamring jeung si Somed atuh dijauhkeun. Da kudu gugup lah. Jeung kuring mah cek kudu sieun. Aing oge lain edan atuh. Lain nu edan aing oge. Moal modaran jelema teu bubuguh. Sok. Ngomong aja, jawab nu bener. Arek milih mana? Kuring kapaksa mere tindakan tegas. Bongan da anjeun sorangan atuh numbung di ajenan. Diajak madami sabedat bener kalakah ngadat, kalakah ngamek. Kula rek bade meh heula. Cek den wargana haditah mending ngagibrig awakna teh. Ret atuh Kasungkawati nu deredet surti langsung ngomong. Manin cumponan we atuh Kakang. Ya bener-bener. Cumponan we atuh Jung. Kaditu candak artosna jig dina lomari anu tengah. Cek den wargana bari jeung nunyuk harita. Kana lomari wadah duit merenan. Atuh Jung Sungkawati ngajung ngagugu kojengkang bus ka kamar. Si Jamring ngarenghap narik napas panjang. Rada lugina ngadenge kitu mah. Geek diuk deui, malah si Somen oge narik bedogna. Arek diuk tapi bedog esan diasupkeun kana warangkana. Dicecek kawe jiga anu ngahaja ngagigila ka den wargana. Telila torojo Sungkawati jelo bungkusan duit dina lahunan den margana. Gap dirampat terus ditimbang-timbang. Meni ampeg eta duit teh. Den wargana atuh rada asa-asa rek mikeun eta duit. Labar atuh dah. Tapi ras inget atuh kana kaselamatan diri ditangtukeun ku duit eta pok harita den wargana. Jamring.
Duit kukula rek ditambahan sapamenta maneh. Tapi si Peci kudu sapinuhna digawe di dieu. Luyu jeung kasanggupanana. Nyaeta saumur-umur. Atuh sajabat ti kitu, maneh salaku dulurna. Itu deui atuh nu jadi indungna ulah rek ngaboga-boga deui ka si Peci. Naon sababna sabab si Peci sasat geus dibeli ku aing. Kaharti? Ya kaharti aduh. Sabab kitu maksud jeung tujuan kuring oge. Ari duit kisi cumponan mah kuring oge atuh mah ngaboga-boga. Sok atulah geura bayar duit eta. Cek si Jamring beri jeung cakakak seuri ngomong kelawan tandes. Ari si Peci ngahruk we asa seunggah dikitukeun mah. Utamana pisan mah kolotna ulah ngaboga-boga ka manehna. Ieu teh rada berat keur manehna mah. Tapi teu bisa majar kumaha da memang butuh ku duit. Harita den wargana ngilang heula duitna. Sanggeus kawilang jejeg song dibikeun ka si Jamring. Atuh meuli hariput si Jamring teh. Duit eta gentak ditampanan. Paroman biar marah maye. Nuhun kan, nuhun. Cakakak harita si Jamring si Serian beri ngadadak atuh someah jeung rada sopan saeutik. Ai panon sipit nenjokeun duit anu dirawu ku si Jamring. Beda deui jeung juragan Margana. Muni asa kekejotan, asa lebar. Geus kitu pok si Peci harita. Bilang heula tukang bisi kurang, pokna atuh harita. Nya, bilang atuh bilang kam. Cek si Somed atuh harita. Kasih Jamring deh nguatan omongan si Peci. Ayah, janya buku atuh ngeus. Tembana atuh si Jamring. Bari jeung terus si Jamring oge harita teh. Milang duit teh lah jejeg. Teu aya kakurangan. Cung cengkat. Keblus eta duit teh kana saku kampretna. Muni betung. Renghap tarik napas jero. Pok ngomong. Juragan. Ayeuna kuring da amitnya. Deg mulang kalembur. Ngan dadawi diwe. Si Peci arek dibawa heula sakedeung we. Rek beberes heula yeuh jeung Ki Haji. Ulah melang, ulah hariwang. Sarta juragan sing percanten. Si Peci moal jali janji. Tang tubaka nyumponan jangjina. Ya, lamun jalir janji rasakeun. Si Peci sakula warga bakal ditumbos jagalna kukula. Malah batur salemurna arek diratakeun jeung jagat ku kami. Rek dilaporkeun ke pihak walanda. Rek disebutkeun kaum pemberontak. Lumatak awas hati-hati Jamring. Ulah kumawani jali janji sia kakula. Cek den wargana ngancam teh ditu nama. Sabab geus boga ari kahariwang mah. Bisi awal akhir si Peci jeung si Jamring kabur teu datang deui ka dinya. Hahaha, nam ki kedah ngancam kan. Sing bercanten we. Da moal ka mana-mana deui atuh juga da mah. Amit juragan dah. Si Jamring amitan. Terus malihkeun awak juru turun kaburuan. Si Somed atuh jeung si Peci oge ngicrik nuturkeun. Ditetepkeun atuh ku Den Margana ku jeung Sungkawati anu celohok. Enjok kalakuan si Jamring anu memang pikahariwangen. Tekung selila 3 jam teh geus anggang. Malahan mah geus ngalewatan panto pakarangan. Kebru sada panto anu ditutupkeun ku si Jamring penasaran. Maena ngalieuh bari ngomong ka batuna. Pasti si Raden kejut eta ngamoknya. Sakurang-kurangna kukulutus teh ka urang tah. Atawa silih salahkeun jeung pamajikanana tah. Keun lah, keun we. Kudu diwarah mena kurang ajar kitu mah euy. Lah. Kudu kitu tuman Kang lah. Tapi
Si Peci kumaha ieu nasibna yo? Cek si Romed harita rada kadunyangeun ka si Peci. Bisi si Peci terus-terusan katunggaraan lantaran geus dijual sasatna mah ka Den Margana. Wah, gampang eta mah. Yulah urang balik we heula. Engke urang badami di lembur. Cek si Jamring bari jeung terus kepat nu mampah kawas anu hayang buru-buru tepi ka imah indungna si Peci. Kalawan teloba omong bring tiluan nalempang ninggalkeun imahna Den Wargana. Nu kadenge ukum sora dampa suku anu pating gereblik ni bantem lemah jeung sora napas anu bangun capek pisan. Bubuhan harita teh usum hujan disebeudeurkeun kontrak teh teh atuh caneom komo da harita teh mangsa alam maju kaburit. Amun tembong teh mah panon poe teh atuh geus wanci tunggang gunung lamun alam biasa mah. Harita mah dekat tembong dati tadi oge pepedut mah pepedut geus tarurun jimputan gunung anu sakitu badagna. Di kebon geus teu aya jelema, tukang kuli metik geus baralik, mandor-mandor geus marulang. Nu aya teh iwal ti halimun anu ngagulung di nyobantara jiga mungkusan gunung. Reup alam poek kadenge jangkrik atuh disarada ditembalan ku gaang. Di kajauhan kadenge sada manuk koreak juga jegug atuh sada anjing ngagogov ti pelebah bedeng. Banglu salampahanana si Jamring sabatur-batur. Ayeuna urang balikan deui kaayaan Den Wargana katut kulawargana. Malikan katukang dina kaayaan alam kitu teh. Den Wargana mah jeung bojona pating haroleng we di imahna. Menang sababaraha jongjongan mah jempling. Teu aya anu ngomong. Kawas anu keur silih baeudan. Silih antep alatan pabentar paham. Tapi lain kitu. Ngaharuleng soteh ieu mah mikiran kajadian anu cikeneh lumangsung. Betras kana sikep si Jamring anu sakitu tandesna. Teneng ludeng teu aya kasieun. Can para pamirsa, ye carita urang tunda heula kumaha lajenganana insyaallah dina mangsa bakal datang mangga dibaris neruskeun bagian anu kaopatna. Hatur nuhun kumarupi perhatosanana ujung kantun kasadeana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.